Ada 20 kasus dengan motif yang berbeda, dengan modus yang berbeda. Yang pertama di Jombang, itu adalah transfer energi. Kemarin yang dilakukan oleh salah satu, saya menyebutnya figur otoritas, bukan ustadz atau kiai. Jadi jangan salah di ini, jangan salah diartikan. Figur otoritas, karena kalau orang sudah figur otoritas itu nurut, Bu. Model ayah ustadz nerangkeun, asal teh ustadz di pikaresep nurut tidak sok sakitu we. Itu artinya figur, dan tidak perlu pakai hipnotis yang itu. Cek ustadz ucu ge tuh diturutan. Cek Ustadz Usman ge diturutan. Kenapa? Karena ada figur otoritas. Lamun jami tos dipercaya teu kudu dihipnotis, nurut sorangan. Di Jombang, ini yang terbaru, itu kasusnya apa? Itu namanya metapakta. Metapakta itu adalah transfer energi agar dia dapat menyembuhkan seseorang. Si perempuan apabila ingin dapat menyembuhkan pasien, maka dia transfer energi. Maka caranya harus membuka pakaiannya. Begitu. Jadi si murangkali santri teh ya lamun hoyong biasa ngalanongan itu apa? Itu dia harus buka pakaiannya dan ditransfer. Banyak yang menolak, tapi rata-rata dia nurut. Kenapa? Karena sudah dihipnotis dulu. Karena dia jadi figur otoritas. Ternyata hebatnya. Mataku dina rumah tangga mah lamun budak aya figur otoritas saya nurut. Tapi kalau orang tuanya jadi figur otoritas biasanya budak nurut. Nah budak ngalawan wae karena di dalam rumah tidak ada figur otoritas. Itulah hebatnya figur otoritas. Termasuk di pesantren dimanapun ustadz yang jadi figur otoritas biasanya diturut ku santrina. Langsung we. Kemudian yang di Banyuwangi ini saya tidak menyebutkan tahunnya. Di Banyuwangi itu adalah tes virginitas. Dia modusnya virginitas. Virginitasnya naon Pak? Dites alat kelamin. Betul kamu perempuan? Iya. Saya belum yakin katanya. Kumaha gak yakin karena kamu masuk. Lalu dia melucuti pakaiannya dan dia berhubungan dengan ataupun dia dengan figur otoritas itu. Akhirnya itu yang terjadi di Banyuwangi. Macam-macam Pak, beda-beda. Kemudian yang di Mojokerto itu tes akil balik. Di Mojokerto itu tes akil balik. Punten Pak, rata-rata itu terjadi pada anak SMP 37% dan anak SMA 28%. Jadi lolobana budak SMP SMA satingkat eta ieu teh. Ya, matak saur Umar bin Khattab leresnya, hati-hati budak mah Pak, masa kosong di masjid. Sok tinggalnya di masjid, baru dah kerenyeknya TK, SD, engke teh pleng eueuh Pak budak SMP SMA. Lalu gitu ka mana? Aya di aki-aki jeung nini. Karena apa? Ini disebut dengan apa? Lost generation. Tidak ada generasi murangkali sok Pak. Budak murangkali remaja ada arahnya di masjid. Ya butira resep di masjid paling murang kali alit budak SD TK kemudian engke aya deui aki-aki nini. Jadi papulit di jero masjid teh hiji bau minyak telon, dua bau naon? Bau tarason. Ya, bau tarason keur nini jeung aki-aki, minyak telon keur budak. Anak bau parfum geus aya, dan da parfum mah dipake ku budak norak. Mata keleungitan murakala di mana? Dia resepnya di mana? Hangout di mana? Di sini. Sudah tidak betah di masjid. Kenapa? Karena rata-rata kasus-kasus pencabulan di usia-usia itu. Nanti saya kasih solusi ya, supaya nanti kita bisa menjaga. Termasuk ibu yang bapak yang menitipkan anak di boarding school. Tong Harampang. Kenapa? Saya kenapa menerangkan ini? Karena banyak ketakutan sekarang. Efeknya luar biasa. Ayeuna ka pesantren Pak. Dugikeun ka aya nu disaraput ayeuna. Udah hasil entong kadat entong di pesantren ini budak teh cenah ada pala laur cenah aya ustad kalarieu kade itu lain boting ustad dua lain nya. Nah itu kemudian yang terjadi di Bandung itu yang kemarin itu dalihnya ketaatan. Anda kalau taat pada saya kamu harus melakukan seperti itu dalihnya ketaatan. Jadi beda-beda Pak. Kemudian ada lagi di Tangerang itu dalihnya turunkan ilmu kebatinan. Nah jadi lamun budak yang boga ilmu kuat di kadek itu dia langsung sok cenah. Ini kamu ingin sakti, caranya bagaimana? Kamu harus begini. Dia nurut Pak, karena anak mau itu. Da kapungkur masantren teh karwat di kadek atuh kapungkur. Nya ilmu-ilmu nu kieu teh ditarurunkeun ku guru teh gitu nya. Ari ayeuna mah da Pak, urang ge lain daya, tapi sekarang dikemas lebih modern sekarang. Mudah-mudahan di pendidikan kita bukan tidak boleh mempelajari itu, tetapi kalau dipelajari harus tahu buat apa fungsinya. Ya, sakieu we Pak. Hayang boga ilmu pelet mah teu kudu kasep Pak. Nu penting mah payu sakitu we. Ibu ge teu kudu lain nu penting mah teu kudu geulis, nu penting mah payu we. Keur naon kasep ge teu payu mubazir. Ya.
Ibu gelis tapi teu payu mubah. Kenapa? Karena yang penting bukan dari ininya, tapi dari innernya. Apa? Dari jiwanya, inner beauty. Aya inner beauty, aya inner bau tai. Nah, urang masuk kadinya haben we budangdan adi di jerona teu didangdanan. Sok ibu dangdanan jerona gerak insyaallah. Banyak. Kemudian ini sedikit lagi. Kemudian ada lagi di Jakarta Utara. Itu si pelaku itu modusnya, saya tidak dilayani oleh istri saya. Pun bojo terus tiasa naon cenah. Wayahna we cenah neng cing ridonya. Lamun bade nulungan bapak cenah. Akhirnya si anaknya ada karunya ka guruna. Akhirnya dia melayani gurunya. Begitu. Dengan dalih karena suami istrinya tidak bisa melayani dirinya. Kemudian ada lagi di Madura. Dalilnya apa? Si anak ujian. Kalau kamu ingin tahu kunci jawaban, maka aku kasih. Maka jalannya bagaimana? Kamu masuk ke kamar, lalu dia bersetubuh dengan guru yang memberikan kunci jawaban. Ini di Madura ini, ya beda lagi modusnya. Lalu di Cilincing dalilnya adalah apa? Dia les. Si anak les 1 minggu 2 kali. Tetapi dalam les itu tidak belajar. Sebelum dia mempelajari ilmu lesnya, maka dia harus bersetubuh dulu dengan guru lesnya. Itu juga terjadi. Dan ini bukan pelajaran agama, pelajaran yang umum. Makanya tadi saya katakan di Kemendak dan Kemendikbud, bukan di Kementerian Agama Islam saja, hampir semua agama ada. Kemudian di Lampung dalihnya apa? Dia agar lolos menjadi anak yang bisa paskibra. Itu di Lampung kemarin ada pelecehan seksual. Kenapa? Si anak itu kalau ingin lolos paskibra ke Jakarta, dia harus itu. Dia harus nurut kepada gurunya. Kemudian di Tapanuli itu dalilnya adalah untuk memperbesar payudara. Di Tapanuli itu. Ya. Jadi hoyong bararadag sokna dites heula. Sampai begitu, orang udah enggak malu, Bu. Terus ka era ayeuna. Sok begitunya. Kemudian ada lagi di Pangalengan, itu dalilnya di Pangalengan pripat. Ya dia pripat. Pripat teh ieu diajar ka bumi gitu kan. Kemudian berdua, lalu kemudian dia dikunci gitu. Akhirnya apa? Rutin dilakukan. Dan itu dilakukan katanya sudah hampir 1,5 tahun. Yang paling luar biasa aya nu ngajuru heula. Ngajuru heula biasa orok teh badag di. Aya nu orokna teh geus 2 tahun, Pak. Geus leuleumpangan orokna teh. Ya, makanya saya tidak mengerti kenapa diperkosa nepikeun ka kieu. Ya. Lalu kemudian ada juga yang dia itu berdalih pengobatan alternatif. Ada juga. Lalu ada lagi yang dia memberi nilai balik. Dan ada lagi yang paling hebat. Lamun budak hayang pinter, dia harus menerima sperma gurunya. Jadi sperma gurunya harus diterima. Maka si budak bakal pinter. Kebetulan si gurunya pinter. Dia hebat ngajarnya. Dek, mau pinter nggak seperti bapak? Iya Pak. Adek harus menerima sperma bapak ya. Oh iya Pak, siap. Iya begitu. Udah. Itulah dalih-dalih pelecehan dan pencabulan yang ada di Indonesia. Saya tidak berbicara di negara lain. Di urang ge bereskeun sakitu. Tah ibu bapak, faktor naon Ustad anu tos kataliti? 1. Ini yang pertama. Yaitu pertama adalah yang paling banyak itu kasusnya adalah karena dia tidak dilayani oleh pasangannya. Rata-rata dia tidak dilayani oleh pasangannya. Sedangkan libidonya naik begitu dia mau berhubungan seperti itu. Dan yang kedua adalah karena dia di rumah tidak menarik. Jadi ningali di luar kinclong, di bumi rumah. Benten Bu, sanes ngalepatkeun isi sanes. Da tetep engke kusimkuling dibongkar na bet belalakina kunaon. Ya emang begitu. Ibu ulah nepikeun ka bapun dan ari jajab sakola gareulis. Meni hareran jajab sakola mah dilipen bareureum. Nih cara rekas. Ari di imah rarumek mehong sapabelit ka dieu ga. Ya, nya atuh salaki ge mikir 2 kali atuh ningali. Eta teh lain awe hungkul eta sakapeung lalaki gareulis teh. Ya, sok Bu. Mata Siti Aisyah menganjarkan obat dangdan di bumi saur Siti Aisyah. Makanya Siti Aisyah itu kalau mau tidur dia dangdan Pak. Siti Aisyah marek bobot teh geulis buat teh nepikeun ka Rasul teh. Mabali katanya tidak ada sebuah atau perempuan yang aku lihat cantik kecuali istriku ketika tidur dangdan. Ieu marek sare teh dibalur ku tarason.
nya tekut arason ku PPO terus ini sampai anak ngejahe puguh ya tuh boro-boro hayang ngekepang nu aya mah ngaheap we nya sibuk semprot atuh teh jebret ku minyak seungitnya kemudian cinggelis Siti Aisyah itu pakai celak pakai japaron masuk ke ruangan itu Rasulullah segar kenapa seungit atuh ya masuk ke kamar teh wah sagala pabelit nya hitut salaki hitut bojo geura dihijikeun puguh atuh ya nyalangsang kolor enggak karena apa enggak jauh-jauh ya sok mudah-mudahan ya da urang teh kudu diajar ngaji teh nepikeun ka kitu diajar ngaji teh nepikeun ka kitu makanya kan ada hadis Pak ya ada hadis suami yang memegang tangan istrinya sampai melepaskannya itu dia itu apa itu akan mengkiparati dosanya eta teh lalawora cepengan Pak pandangan bojo eta teh lalepasan dosa teh nya mata kewe mulih di dia bisi salaki jo nyepangan urang bisi loba dosa teh pasien kere ditahankeun biasna jo ti paparakat kieu bae bapak loba dosa gitu ya karena kasus-kasusnya seperti itu dia tidak nyaman dia tidak ataupun tidak apa dia melihat di luar nyaman di dalam tidak nyaman akhirnya terjadi seperti itu bukan menyalahkan ini pendidikan Islam itu ini pendidikan Islam makanya baca tarbiyatun nisa itu luar biasa pendidikan perempuan itu luar biasa da istri mah bu pi surgaeuna garampil atuh ngan pinarakeunana loba sakitu we ya itu kemudian kasus yang sekarang ataupun yang sering kali pasangan hidupnya tidak ataupun pasangan dia tidak bahagia dengan pasangan hidup rudet sering rudet lamun aya masalah teh tara beres bu gitu sering debat gitu kan itu kan tidak nyaman di dalam ya Pak meser bumi teh di mana nya hari papa mah yang di regensi cenah mama mah yang di real estate yang di regensi di real estate dordar terus aya duitna encan atuh jual pasea heula atuh kumpulkeun heula duitna atuh nya engke geus aya duitna mah apanya teu kudu pasea jebradek di mana wae terkadang tidak bisa menurunkan ego ketika ego tidak turun antara pasangan saya tidak menyalahkan perempuan dan laki-laki dua-duanya ada masalah ketika tidak menurunkan egoismenya maka akan timbul percikan-percikan nanti dikatakutkan libido ini liar di mana kita tinggal sekarang kasus yang terbaru kan masalahnya juga libido dugikeun ka ditembak wora itu teh enteng betak sosim guring nu kieu mah bisa ditahan Pak nu kieu mah bisa ditahan mabok mah bisa eureun maok bisa eureun ieu mah moal biasa mun geus kudu kaluar sakitu eta luar biasa teh nya kemudian yang selanjutnya tekanan yang hebat dalam rumah tangga tekanan yang hebat ketika suaminya dia ingin menikah kemudian tidak diizinkan oleh istrinya maka dia memilih jalan daripada sah tapi bermasalah lebih baik dia itu melakukan perzinahan itu yang terjadi ini data yang dikeluarkan oleh apa Departemen Sosial ataupun Psikologis ya Bu banyak istri yang mengizinkan suaminya berzina daripada dia menikah kembali itu penting naon daripada kamu berumah tangga tapi bermasalah lebih baik berzina tapi aman itu yang dilakukan Pak di urang sakapeung patinggal Bu aya nu kawin deui meuni rame atuh jeung milu ribut di padahal mah naon atuh jeung urang bat sakabeh raribut ngomongkeun ustad nu kawin deui eureun ngaji kabehanana nya bari naon atuh da teh ngaganggu keluargana kan bae we atuh ari nu jinah diantep tingali di urang mah sakepeung kitu ari anu halal Bu piomongkeun ari anu teu halal geura diararantep so kartos teh punten Bu sanes ka ibu-ibu da bapak-bapak ge sarua Pak sieun ku alo sieun ku bojo nya kantuna ros we eta jawabanna mah laras Bu punten larasnya mudah-mudahan urang macing salam Ustaz abdi mah mangga da teu ngewa kana syariat ieu mah ngan ulah ka salaki abdi we kitu nah abdi mah mangga da eta mah ti Allah cenah eta mah syariat ti Allah mangga abdi mah ridho lillahi taala ulah salaki abdi we pinter ya teh jawaban nu kieu teh nya tah eta kemudian yang selanjutnya yaitu kembali kepada apa pasangan itu saling melengkapi ibu bapak kakurangan naon bojo naon Pak urang naon da mulai sampurna moal jeung omat tong ngabanding-bandingkeun jeung nu batur nu urang we sok syukuri dibandingkeun jeung nu batur mah capek
Mana ningali resep tinggal itu meni herang cenah. Ari mama meni asa poek atukeun bae. Bayang sadunya harerang kabehanana. Kudu aya nu poekna atuh. Tapi urang teh sakapeung di kitu. Tapi bapak ibu juga sama. Pak tinggal kaos batur atuh cenah meni resep ningali salaki teh acolok-acolokan. Ari bapak mending nguluwut we atukeun bae atuh Bu. Batur nu acolok-acolokanna salaki urang nu nguluwutna. Da atuh da teh ayana naon. Kenapa? Karena berumah tangga itu saling melengkapi, bukan saling untuk memperlihatkan mana apa yang kita ataupun yang kita. Bukan, tapi lengkapi apa yang kurang. Dan yang paling pokok, kasus-kasus yang banyak terjadi itu adalah gangguan seks. Yaitu apa? Dia punya penyakit-penyakit yang seperti itu. Hadirin yang dimuliakan Allah, Bapak-bapak, Ibu-ibu, maka lakukan 3 kita kepada anak kita. 3 hal yang harus kita tanamkan. 1 adalah komunikasi, yang kedua adalah komitmen, yang ketiga supervisi. Itu yang harus dilakukan kita dengan anak kita, termasuk yang di asrama. Bapak-bapak, ibu-ibu, perian murah baik, can boga gawe mah. Akhirnya dia apa? Dicare ke urang susulumputan di luar. Bawa komunikasi datang ke rumah, bawa calona, mana neng calona, iya senapa, sok amat tulang susulumputannya, lamun rek apel ka imah. Kan jelas katinggal. Ya bunaya, wahai itu ataupun anakku, tadi malam aku bermimpi menyembelihmu. Pantur mada taro, bagaimana menurutmu? Itu komunikasi namanya. Jadi si anak tidak merasa tertekan, begitu. Bawa we, teteh tos gaduh iya cenah anu resep ka teteh sok cenah ka dieu urang obrolan di dieu ngarah naon ngarah teu liar di luar tuh komunikasi yang bagus. Da ibu ge lamun di bumi Pak teh komunikasi da teu raos atuh ya cinggal leuleuyeuh we salaki ka dieu pamajikan ka dieu cinggal leuleuyeuh we bare ka mana ka hareup cenah ka mana ka hareupna buat teangan we kumangke kitu. Nah, torojo teh Pak RT ibu ari bapak ka mana duka Pak RT namanya teh kapayun mun ka mana kapayun pilarian we udah panjang. Kan jelas atuh eta teh komunikasi teh cing jelas pan adik kitu mah dijelaskeun tapi aneh Bu tara ngobrol tapi budakna loba aya terencangan Pak tara ngobrol eta mah tapi budakna rene ya ayeuna cing teh kumaha komunikasina oh berarti ada cara yang lain. Komunikasi ini sangat bagus sekali, harus ada tindakan-tindakan kita komunikasi ini dengan anak dulu, nanti bapak-bapak ibu-ibu sebagai pribadinya harus seperti apa. Iya kamu rangkali wayahna budak kudu dicanak ngobrol nah naon teh mun aya naon dangukeun sakitu ya sok aya gini murang kali teh mama bapak abdi bade ngobrol asun cara rape dung cenah ngobrol jeung saha we tungtuna kapungkur mah murang kali Bu lamun naon lamun hayang kukudaan saha kudana bapan mata ngobrol jeung bapana apet da kudana ge bapana da ayeuna bapan kuku kudana naon tinu kai mata ngarobrol jeung kai eta mah yang bapak nama Tara bongana tuh ya kekudaan. Saya kemarin training ya ikut training ada seorang profesor yang ngomong begini penyebab anak hiperaktif sekarang adalah apa karena teu dibedong iya budak lamun dibedong moal hiper iya hiper teh kitu tah budak teh liar kos belut leueur budak ayeuna mah punya kapungkur murang kali dicana kaji calik atuh 2 jam ge ayeuna mah budak ngaji Pak 2 jam moal kuateun ngajina can ger jajan geus beak 15.000 atuh budak ayeuna lalawara. Ternyata apa? Dia profesor ngomong begini, kenapa? Dulu anak-anak kalau lahir dia dibedong. Nah, dilereskeun tulang belakangnya. Anak yang tulang belakangnya dibetulkan, itu akan konsentrasi karena suplai oksigennya jadi bagus. Kenapa sekarang banyak anak yang dia itu hiper dan dia itu gangguan emosi karena tulang belakangnya dia bermasalah dan itu ternyata prosesnya dibedong. Punten, ayeuna mah teu kengeng dibedongan teh. Mata kuayahna budak ayeuna mah lalingas. Karena apa? Prosesnya dari itu teh kengeng ayeuna malahan teh kengeng di bedongan senaneng budak ayeuna mah mata ayeuna mah kokorowot budak ayeuna mah. Nah, itu dari sana komunikasi itu Pak nggak terasa itu 18 cara komunikasi alami yang dulu orang tua punya anak 18 tidak pernah dia itu nakal. Barudakna 18 balalager 15 balalager tara sugan miluan seminar kolot. So kolot kapungkur maluan seminar anak teh. Budak balalager jara di ustad Pak saroleh budak ayu bar kapungkur naon sababna karena dia apa ada 18 cara mendidik anak lewat alam dan itu ternyata sekarang sudah hilang semuanya. Nuka hiji di bedong nuka dua di beuweung pas budak di beuweung kapet kade mau bisa ngalawan ka kolot budak di beuweung mah sok geura buat tinggal budak kapungkur di beuweung da caricing budak teh atuh nah rurut ka kolotna teh
cari cing we. Budak ayeuna kersaeun di bawah. Budak ayeuna ada yang makan di bawah sama bundanya gitu budak ayeuna. Nggak terpercayaan budak lagi ka urang lagi rek ngabeuweung lagi padahal kapungkur mah aya odol atuh Pak. Odol teh aya sikat gigi jarang tapi ayeuna mah odol segala rasa aya ayeuna mah tapi budak teu percaya dibeuweung ke urang. Akhirnya apa? Dihuapan wae ayeuna mah ulah. Dek Bu sebenarnya ku abdi teh diajarkeun di sekolah makan teh harus sendiri, jangan disuapin sama bunda. Tah, itu pendidikan yang akan bertentangan dengan konsep Nabi. Nabi mah ngajarkeun lamun tuang teh yal ikoha atau yul ikoha, engkau jilatkan atau dijilati. Kenapa? Eta teh dibeuweung, lamun teu dibeuweung dihuapan. Matak tong aneh budak ayeuna lamun ka restoran tara mawa indung bapana, da mandiri. Ya, budak teh cinggal leuyeung we tara mawa indung bapana, neng ngiring atuh mah yang ka restoran, entong mah mandiri gitu. Salah saha sok nya. Di bawang itu ada 18. Kemudian itu baru 2, Bu. Sok kumaha? Murang kali ayeuna. Mata kali-kali huapan budak hayang apet mah nya. Masih guru sok ningal geran. Nuju kekilintukan budak teh sok dihuapan ku ibuna, sok bager budak teh, Pak. Sok bager model hayam, Pak. Lamun di Paraban ngangel panangan, si hayam teh sok bager teh. Sok bager. Matak sapi mah ngadat di mana teu dicekel ku nu ngahuapanana. Tapi lamun anu ngahuapanana moal ngadat moal. Moal ngadat moal. Sok, makanya nanti lihat orang yang akan dia itu apa mengurus sapi ya kurban eta teh saminggu teh lamun sapi aya di kandang ku eta engke teh bakal deukeut eta teh. Dihuapan eta teh kitu. Kapungkur ge kitu. Sok Ibu. Di Jepang itu penyakit mah itu sembuhnya dengan disuapin oleh suami. Jadi lamun gaduh panyawat mah teu cager-cager huapan ku calaki. Muhun, tapi ngahuapanana kudu aya rasa cinta. Ulah kesel ya ada artis yang dihuapan eta mah ngadona mahan ke mah jeung naon ke jeung asam lambung. Ya harus apa? Ada rasa cinta disuapi. Itu ngeunah kana hate teh Bu. Yo tarurun penyakit teh atuh. Sok bapak teh damang dilayani oleh istri disuapi. Da eta teh joteng ya Allah ni bagja. Komunikasi eta teh. Nu katilu tinu 18 naon? Murang kali lamun kahampangan tong diecageun. Budak sok teu apet. Kapungkur mah lamun kahampangan di piye we ditagen, Pak. Sian ini PNK itu teh kalau bola mokot atau budak teh naon sababna tapi budak arapet tingali nya ayeuna mah mun budak rek teh diecakeun mata ku ayahna we budak ayeuna mah tinggal lalingas da urang alim ka manon ka kakihan ku budak sepuh kapungkur mah ngahaja lamun budak rek kahampangan teh ngahaja di panean ngarah naon da cai kahampangan mun tos kaluar kaitan jeung syaraf otak makanya dia bakal seperti itu. Aku Ibu, 18 ini pelajari, ini akan jadi hukum alam itu dan itu akan jadi sunatullah. Dan ternyata mendidik anak itu sepuh kapungkur nu jarago, Bapak. Ya, can aya be, can aya TV, can aya naon, tapi jarago ngadidik budak. Petak budak ayeuna mah dipalempar tingali. Naon, ngalah teu keuna ka urang, cika hampanganana, matak engke ge urang geus kolot dipemper ku budak besok. Ya. Nya, itu si bapak sana pemperan sana kampanganna ucarat acret di mana baheula mah teu aya Bu ngahaja naon sababna karena semua yang keluar dari orang tuanya ketika dibersihkan oleh anaknya itu mengkiparati dosa anaknya nang teu nepi ilmu ieu ka dieu ka budak ayeuna teu nepi tah tilu heula 15 deui mah iraha deui we moh da eta sakieu ge mahal atuh Pak lalawora mayarna ge kudu beda. Mana yang menuju nerangkeun dia kan we. Hiji itu apa Bu? Komunikasi. Komunikasi verbal itu yang tadi dan non verbal yaitu lewat apa? Kita harus baca. Makanya selalu ada ibu bapak ini digital ini penyebab nomor 3 anak terjadi pelecehan dan pencabulan. Tetapi ini tidak boleh disalahkan karena fungsinya harus 3. Fungsikan HP dalam ilmu psikologi 3. 1, dia itu butuh enggak? Kalau butuh silakan. Budak butuh deh, namun butuh beres sakitu we. Yang kedua, dia manfaat enggak? Kalau manfaat kasih tenan naon. Yang ketiga, aman tidak? Kalau aman kasih begitu. Tong nyalahkeun ieu.
Kenapa? Kalau 3 ini ada, ini akan aman, begitu aja. Aman tidak, bermanfaat tidak, butuh tidak. Kalau tidak, maka dalam ilmu kejiwaan ini akan bermasalah. Karena HP ini seperti pisau. Dia badai ngeureut naon we kumaha urang. Badai nubles jami menang, badai ngacak daging menang. Kenapa? Karena ini sama seperti itu. Dan itu bahasanya komunikasi di dia. Kan keur bobogohan gambar lope teh murudul atuh. Dipikeun ka murudul Pak gambar lope teh, HP teh gambar lope. Nari geus kawin peureub cing palunjung kitu. Verbal dan non verbal eta teh. Ya. Ibu, Bapak, ini yang saya mungkin komunikasi harus ada. Itu asli. Kalau murang kali geus teu komunikasi jeung urang, maka dia akan pandai berkomunikasi dengan yang lainnya. Akhirnya dia broken home, tidak ataupun apa, tidak betah di rumah karena di luar ada orang yang dia nyaman berkomunikasi dengan dirinya. Yang kedua, komitmen. Apa komitmen? Harus ada komitmen antara kita dengan anak. Adek, wiosnya mama, jung di pasantrenkeun, di asramakeun. Sawios bade ranking sabaraha ge. Nu penting mah soleh, komitmen. Tapi lamun bapak ibu kieu, awasnya di asramakeun teh, lamun teu apa 30 juz dipindahkeun. Ini kan capek ka budak, Pak. So, kumaha kemampuan budak, we nu penting komitmen. Da urang mah aneh tidak, budak nu sakola nu mikir urang mah yang rankingna. Budak ranking 2 jadi 5 diamakan. Kamu kenapa rankingnya katanya turun? Cek budak teh naik. Enggak, 2 jadi 5 turun naik. Naik, bari ibu jangan dicarekan turun cenah tinu 2 jadi 5. Di mana? Di mana hukum undang-undang matematika 2 jadi 5 turun? Ya, itu nu pinter teh saha atuh ieu teh. Bunda, ini aku ranking 5. Kamu tahun kemarin berapa? 2. Oh, kamu turun ya. Bunda enggak agak gitu jebret-jebret. Cek budak teh kumaha ieu teh teu ngarti. Saha nu diajar saha, Pak? Murang kali. Ari anu hayang ranking saha? Nah, jadi urang nu hayang rankingna. Kumaha budak we kamampuanna, komitmen ngaranna. Santai we atuh. Pak, sekarang gak ada rankingan, senang aku kan baik, nyen ranking sorangan, we gampil. Jadi tebeban ka budak teh, ku urang dibebani lieur atuh ka urang kali. Hari ibu ini pendidikan alami, tapi ini akan berefek. Awas enten, neng sakola teh kadinya nya ngarah gampil digawe cenah. Teu budak teh asupkeun kadinya, kaluar teh nya teh digawe diamakan. Nah, cenah jadi teh digawe pan kumaha teh di kadinya teh ngarah gampil digawe. Bu, budak mah digawe lain ku sakola. Kuka bisa karena jurusan eta tidak cantang tuh rezekina di jurusan nu eta atuh. Komitmen dulu. Silakan, Bunda, aku mau bayar, mau kuliahnya jurusan apa? Silakan kuliah, yang penting kamu mampu. Begitu beres kan? Da milik mah jami da beda-beda atuh. Budak ieu jurusan ieu milikna bawa di mana, Pak? Saya bertemu dengan orang yang dia jurusan teknik sipil, tapi ayeuna dagang gehu. Naon hubunganna teknik sipil jeung dagang gehu geura sok? Tapi ayeuna kontrakna sabariji hampir 13, Bu. Kontrakna hampir 13. Karena apa? Dia mikir kumaha, sabab apa? Dia awalnya apa? Dia awalnya lihat orang yang tuang gehu, nuang cengek ku pandangan kenca. Jo kapikir kumanehna, wah ieu cengek kudu aya di jero. Sik cengek asupkeun ka jero, jadi we gehu pedas. Dugi ke ayeuna, beunghar he jamina. Usah kuliah abdi mah cenah teu ka arah cenah abdi mah ieu we icalan mata tong maksakeun budak kuliah jurusan eta kudu jadi eta. Punten Pak naros ari dokter mun teu damang meunang teu? Lah mun dokter kengeng teu gering. Kengeng atuh. Manya jadi dokter ulah gering-gering acan. Ya. So, Bu, kenapa? Supaya dia tahu bahwa penyakit yang dia pelajari dirinya pun merasakan. Ta eta anu disebut uswah teh. Mata lamun aya jami teh gering-gering acan, eta teh bakal kaos Firaun. Firaun mah dugikeun ka dikalepkeun ku Allah perieut-perieut acan, Pak. Firaun bahkan teu kantos rieut. Dugikan dina hadis lagi Firaun mah teu batuk-batuk acan. Mata Firaun mah takabur. Mata lamun aya ahli kesehatan rieut tong era. Naon sababna ngarah teu takabur. Alhamdulillah abdi mah cenah teu rieut acan siga Firaun atuh sing. Ya. Kenapa? Karena harus itu balen ada komitmen, ya.
Saya juga kadang-kadang Bu aya nyeri awak, nyeri sales mah biasa we. Bener lamun teu kitu ku Allah engke bisi naon, bisi luhur teuing. Mata jami mah lamun sagala difasilitasi ku Allah, bisa-bisa teu percaya ka Allah sakitu we. Mata ku Allah teh dikurangan. Tah iya. Jadi yang kedua harus komitmen. Insya Allah murangkali berapa nurut ka urang mah aya nu kajaga ku urang, bikin komitmen. Pak enggak apa-apa ya aku ranking berapapun enggak apa-apa, yang penting kamu belajar. Yang penting soleh we. Sok diajar sekemampuanana. Makanya kemarin ada anak yang pecah pembuluh darah, usianya 5 tahun 8 bulan, dan ternyata setelah didiagnosa apa? Dia kelelahan otak karena diporsir les, karena orang tuanya pingin dia itu pintar. Pecah pembuluh darahnya. Sok roktos gitu kumah. Ya, urang geus sakapeung ngaji, pagi dengan teu kuat lila. Oh, ibu ngaos gara ada kuat di sajam atuh. Geus alek shaking itu sajam teh. Komo iya budak sekolah lalawora. Makanya pendidikan yang bagus adalah melahirkan anak-anak yang komitmen dengan orang tuanya. Tak hebat pun guru nyebatkeun kieu. Hiji we sakola mah lamun budak geus soleh ka indung bapana jadi sakitu we. Teu kudu jadi naon kan bae. Saklapeun tuh ka ditu sing sakola teh naon? Itu mah tinggal pialana ngajeng-jeng cenah. Oh juara ieu. Ari budakna kakolotna kumaha? Ya. Tinggal. Kenapa? Karena bukan itu tujuannya. Komitmen dulu ya dengan anak. Ari murangkali kahoyong urang teh kaluarna. Teu. Ya, teu hoyong kahoyong urang, kahoyong Allah we. Budak morojo jam sabaraha ge? Kayaknya jam 7 nya. Ulah ayeuna cenah kewe jam 7. Ari budak hayang kaluarna jam 4. Ya. Kenapa? Karena itu komitmen kita. Sakali deui Pak, komitmen. Nomor kahiji komunikasi. Nu katilu supervisi. Apa supervisi itu? Sama duanana sami. Bojo hayong naon carogi kudu bisa. Lamun ieu sok bentrok si anak jadi psikologi spesial, maka si anak akan mencari mana yang lebih menenangkan dirinya. Mata kudu sami. Sok aya geuningan kieu. Budak lamun teu dibere jajan di indungna pindah ka bapa. Sabab di bapa mah teu nanaon. Mata si budak teh kete kitu we Bu. Kenapa? Karena tidak ada supervisi. Supervisi itu dorongan dia ataupun suami dan istri betul-betul untuk anak itu satu jalur. Pertanyaan saya. Ini simpel Pak, terakhir nih dari saya. Kinten-kinten Bu, lamun urang hayang ka pasantren, budak keke hayang ka umum bade nurut nu mana? Ya? Kartos ka pasantrennya sur mamah jeung bapak, aku mah dah yang ke umum. Ka pasantren, aku mau ke umum katanya. Budak teh nuturkeun ka hayang indung bapana, tinggal diajar. Padahal sosim kuring mah asupkeun ka ditu, tapi kudu bisa namahan ilmu agama, ngarah bisa mengaruhan batur nu di ditu. Teu nanaon. Komo budak mah hayang ka pasantren sorangan. Eta mah sae. Nang hiji waktu tilu budak seueur teh Bu, geuningan aya nu milih nu lainnya. Kenapa? Dan nu penting mah eta, rek di mana we sakola, nu penting agamana tok lesot sakitu. Nang urang mah teu supervisi eta teh, keukeuh we nuturkeun. Komo urang kalina, "Bunda aku mah mau ke sekolah tahfidz." Ningeunah pisan teh budak. Teu dititah gijo ini sorangan. Biasana budak teh jono rolang. Nah cenah ieu mah hapen we kuluhu teh berak teu nama-nama. Engke bisi berat cara mikirna. Jadi sekali lagi Ibu, 3 supaya anak kita terjaga. 1 komunikasi, 2 komitmen, yang ketiga supervisi. Harus ada kesamaan kita dalam mendidik. Suami pingin apa, isi harus apa, dan dia ikuti. Kenapa? Tong nuturkeun ka hayang budak, tapi tuturkeun pikiran budak. Kartos. Sekali deui. Nya, tong karep tinggi ceep ieu. Tong nuturkeun ka hayang budak, tapi tuturkeun pikiran budak. Pak, hoyong nyanak motor sakola teh. Kade ulah ka joli teduna. Budak sanawiyah kelas 1 dibere motor. Engke bisi naon? Bisi ka pasantren henteu ngadon motoran. Ditaros heula barangkali. Hoyong nyanak motor teh kunaon? Da atusna teu aya nu ngajajabkeun wae. Oh, berarti pikiran budak lain hayang motor, tapi perlu nu jajab. Ibu bapak siapkeun nu jajab, ngarah budak teu mawa motor. Asa aya nu jajab we, da budak mah eta.
Kayak dangis waktu nama mawa sorangan. Ya. Kartos Pak nuturkeun ka pikiran murang kali. Contohan di contohan. Ya. Bu bade dicontohan ka salaki. Salaki teh aya kahaya. Kade tanyos heula. Tuturkeun pikiranna lain kahayang. Hari papa teh naon hayang wae eta atuh. Ya. Jol teng weh mikir naon. Atuh senada papa teh kieu. Oh pikiranna eta. Ku ibu tutupan pikiranna. Kartos Pak. Lah da ngaharulang ieu teh. Ibu hoyong naon ka bapa sok nyarios. Hoyong naon ibu ka bapa. Kade Pak ulah ka jauh diturutan ka hoyongna. Oh canak ngobrol heula. Ieu naon pikiran bojo. Naon pikiran bojo. Sok sakitu heula. Kira da berat itu ngaji teh. Aslina Bu, sim kuring abot ieu teh. Dan sim kuring ge abot. Kenapa? Karena saya tidak tahu pikiran-pikiran anak itu seperti apa kebanyakan. Nang urang mah sok ngadenge kahayang budak. Ai pikiran mah teu arapa sadayana ge atuh. Da pikiran mah di jero ari kahayang mah diucapkeun. Pikiran mah di jero ari kahayang mah diucapkeun, Bu. Ini yang harus kita pahami dulu. Dan itu ada di mana? Di supervisi itu. Di supervisi itu. Terakhir. Ya, terakhir. Nih, supaya nanti tidak salah fokus. Hoyong budak pinter, hoyong budak soleh. Beres sakit. Catat Bu jawaban eta, dicatat ku malaikat. Baik budak belet. Tuh. Jadi robah kiranya. Hanya ada usah dah abdi hoyong soleh plus pinter. Nuturkeun pinter mah jeung eta ge kumaha turunan. Hari turunan belet. Nyerakeun si ranking teh 25 wae. Ari mamah baheula 24 beda hiji peragi ah. Nah, begitu. Yang kedua, ini tiga dalam pola disebutnya teh pola dalam konsep SOP pendidikan kita dengan anak supaya nanti terjaga dengan problem-problem yang tadi. Sekarang bapak dan ibu harus punya dua. Apa yang dua itu? Satu, kalau rasa malu sudah hilang, maka dia kemaluannya akan liar. Kenapa dia liar kemaluannya? Rasa malunya udah hilang. Makanya Rasul mengatakan al-haya'u minal iman. Rasa malu itu bagian dari iman. Sabab naon? Mun jelema geus eueuh ka era coplok imana sakitu we Pak. Nya, coplok imana atuh. Da jamin nu ngalakueun itu geus eueuh ka era atuh. Ya. Punten Pak. Kenapa yang ini dilaporkan? Berarti orang Indonesia masih ada rasa malu begitu aja. Lamun nu kieu teh dilaporkeun, punten Bu, berarti orang Indonesia tidak ada rasa malu dan dia sudah tidak percaya kepada Quran. Makanya begitu ada kasus pencabulan ini lalu dilaporkan, baik itu di pesantren ataupun dimanapun, berarti orang Indonesia masih percaya keneh karena Al-Quran. Lamun teu mah anu kumpul keboge diantep. Moal dikukumaha moal. Ya. Engke lah bekaos luar negeri Bu. Pak, orang itu melakukan perzinahan bebas tanpa ada aturan. Urang mah alhamdulillah, matak tu kudunan, keun weos keun bae, aya nu ngalaporkeun keun bae. Artinya apa? Masih percaya pada Quran. Quran yang mengatur ini bahwa itu tidak boleh. Lamun geus teu percaya, diantep pun nu kieu engke. Saya begitu kemarin diwawancara, Ustaz, ada fenomena apa? Fenomena umat Islam di Indonesia masih percaya pada Quran, begitu aja. Dan dia masih ada rasa malu, begitu aja. Ya, leungit rasa malu udah Pak. Cumbi. Aya nu gelo ditaranjang. Eraeun teu? Lah? Saur saha? Lah. Nya ditaranjang we leuleumpangan. Sakapeung mah lain era manehna, urang nu ningali nu era. Asa maneh era katingali cenah kitu. Ulang teh jual tungkul ya, nu gelona tungkul teu? Henteu. Da dicabut itu. Tos dicabut, mata orang gila rupiah alkolamu. Geus teu dicatet non margina iman atau coplok. Ya. Tapi ibu tinggal murang kali urang parawan sekalian mani poho mawa anu ngaberebet aya iman. Aya rasa kamalu di dinya. Kalau ini sudah hilang, orang sudah tidak ada. Yang kedua, apa?
rasa takut sama Allah sudah hilang. Kalau dia sudah terasa takutnya hilang, maka orang akan kemaluannya liar. Geus teu sieun ku Allah. Lamun jelema sieun ku Allah mah moal, Pak. Tapi lamun teu sieun mah kitu we mah. Naon? Aya jami ibu mabok da teu sieun ku Allah terus we jebrede panyakit kira. Joleureun. Ustaz bade lireun cenah abdi naon? Ieu cenah paru-paru kengeng. Nah ku Allah mah teu sieunun. Ari ku panyakit sieun nya. Eta sakitu we simpel. Kamari usum Covid kan sarieuna kusaha? Ya, tinggal enteng sakitu we. Sieun ku Allah mah kakekang. Tapi lamun teu sieun. Makanya hebat Imam Ghazali, lamun al-khosyah dan al-haya sudah hilang dalam diri orang, maka dia balkum adol, bakal lebih sesat daripada binatang. Tos eta Ustaz mah sakitu heula nya. Jeung murang kali lakukan 3 poin, kita pagari dengan 2. Tanamkan rasa al-haya dan tanamkan rasa al-khosyah. Insyaallah urang diselamatkan. Saya di mana-mana ibu-ibu, bapak-bapak yang mendengar ceramah saya ini dimanapun berada, jangan khawatir dengan anak di boarding school. Yang penting kita punya 3 poin yang tadi dan bapak ibu lakukan yang 2 poin ini. Ini disebut dengan 5 the miracle of 5. 5 poin keajaiban menjaga keluarga. Ya, saya kira itu aja dulu ibu-ibu bapak-bapak. Insya Allah nanti kita bertemu lagi di kesempatan yang akan datang. Mudah-mudahan Allah melindungi kita. Terakhir dari saya, biasakan berdoa dalam sujud doa ini. Ya. Allahumma ja'al auladana auladan sholihin hafidina lil Qur'ani was sunnah wa fuqaha upiddin mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah. Catat sadayana doana. Sekali apalnya lan engke tonton YouTube-na. Sekali deh ulangi ya. Allahumma ja'al auladana auladan sholihin hafidina lil Qur'ani was sunnah fuqaha upiddin mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah. Sampaikan dalam sujud. Setiap kita sujud kepada Allah, insya Allah anak-anak kita akan terjaga dengan itu. Ya, apa? Berarti lain belat Ustad. Ya, kayak kalem, kayak di WA kayaknya doananya bisa naroskan kayak taroskan KPC. Ya, yang penting doanya itu. Dina sholat pun guru nyebatkan kayak omat tong lepas ngadoa keur budak nu eta. Keur budak urang nu eta we di mana budak sudah liar dia kemana-mana, maka jaga ku doa nu eta. Nikmat ku doa nu eta. Allahumma ja'al auladana wa auladat sholihin hafidina lil Qur'an was sunnah fuqaha upiddin mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah. Mudah-mudahan ya Allah pun anak teh berkah hirupna di dunia yang di akhirat. Sampai dia dijaga oleh Quran dan sunnah, juga dia ahli agama, dan yang paling pokok adalah apa? Mudah-mudahan anak-anak kita soleh turunan semuanya. Saya kira itu aja dulu. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.